Susah doang, rasana susah jani alamat manyaun. Mantakin kula mainnya hamba lantaran kula maju lemah susah. Nang susah nabi kangen hiji. Jadi lemah mah lamun bikin hiji kene susah. Lamun gus dua parah tau mah. Gus dua mah hiji gus susah kau mau dua berarti usaha dia atau bunuh diri mang tau mah. Ya, cak main mau senang mudah. Pada kudu malam. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah, disyukuri kabeh ki urangnya. Hirup dengkeun urang hirup boga pamajikan tukang ibadah alhamdulillah. Boga pamajikan daek salat, daek ngaji alhamdulillah. Terus pamajikan boga salaki daek salat, daek ngaji alhamdulillah. Alhamdulillah ulahnya kesel ya. Kadang-kadang sok aya nu kieu teh awewe. Indung-indung kepala lindung aki-aki ngala belut kaduhung abdi kaduhung boga salaki kanjut na burut. Tak aing lumpat kadi jadi cacahannya atuh kaduhung meureun boga salaki burut mah. Boga salaki bisa ngaji dan sholat untuk kadung tapi lamun boga pemaca laki burut kadung teh ya gelis-gelis salaki na burut. Aduh lamun nyacakeun burut supaya sering ulama ya kula boga babaturan Ustaz Suban tukang ngobaran burut mah hebat biasa mah. Burut datang ka imahna dijampe cager mah teh diberi minyak kelapa tepet. Cak mainan ini kalau mau tidur nih diolesin aja pakai minyak kelapa. Cager mantep batur herak mangus pasti. Sial mandi tuang jambe kieu di ibu batur. Sah, doraka ulah sekecahan kitunya. Ulah sok seri terbahak-bahak. Harap. Ya, teu meunang mun dohaka ka apa huwa haramun. Lamun jelema seri sampai ngagagak hukumna haram. Kudu kumatur haji jerina serina. Kudu koskil serina ka sekolah. Hukum haram mah. Itu ngagakak kan ngagakak kan tuh ente jadi ulah ulah itu haram kudu nak gitu tak pas kula seri nak gitu jadi supaya kena seri hayang terdorak ulah seri emang iya seri kan kula emang kula lenong. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah, yuk orang doakan ya, mudah-mudahan putra putrina sing dijantengkeun anak soleh tur soleha bakti ka Allah jeung ka Rasulna bisa ngadoakeun nu jadi kolot, bisa nyenangkeun anu jadi kolot, bisa ngaridian kana jadi kolot, pan ngaridian bisa bae jelema nu maot dibere Fatihah itu ada melupakan salah satu rezeki dari anakna. Bener teu? Ula poho bahnya besi abah ibu nu hadir di dia boga emak abah anu geus paeh eta wayahna bacakeun Fatihah. Ah lamun teu kaburu 100 kali baca 21 teu 21 7 kali lamun teu 7 kali 3 kali lamun teu 7 kali 3 kali sakali lamun sakali hula kana kulikeun ka kula ye 25 juta digawean nu kula. Iya, ya, atau mahal bismillah mah. Jeung mobil mahalan bismillah eta. Kak Ka'bah we. Sebab naon aya jelema muriang panas dibacakeun bismillahirrahmanirrahim eta 3 kali langsung jelema cager. Keur dijabah ku Allah. Cager ngagolak yeuh, teu ngagolak dibacakeun bismillah 12.000 ditiupkeun tiis cai ngadadak-adak. Hah? Iya tuh, bener tuh. Hei, cai ngabolak ya. Dibacakan bismillahirrahmanirrahim 12.000 ditiupin. Tiis cai. Bohong tuh pula. Iya, tapi ayo tuh gak bohong ya jahana. Seri. Gitu jelas mamanya. Aju lamun pamajikan marah bae di imah. Bacakan bismillahirrahmanirrahim 7 kali. Kepet kudit 2 juta. Cetet bae. Cicing. Lamun pamajikan marah bae di imah ya. Bacakeun bismillah nek 100 kali ke 7 kali tiupkeun ka duit cepean ya 2 gepok. Weh, tak tarangan.
cicing pamajikan hebat tuh bismillah. Etalah berkahna bismillah. Mancamantakeun dawamkeun bismillahirrahmanirrahim. Ai pamajikan geus sok kitu tilu. Oh sok ngendik kepet paing marah keneh bae. Duit teh 10.000 pan mang tah mah 5 jutaan. Wajar. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Ya, mudah-mudahan ya manfaatna. Ya berkahna. Yang nitip lamun mantes salat baca istighfar 100 kali, tasbih 100 kali, selawat 100 kali, tasbihna ulah kieu, tasbih, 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 tasbih. Tuh. Lir, coba mang ya. Kula mah ngomong kitu doang ya Mas Heri. Lamun mamang macan buh eta. Eta nyebut tasbih, tasbih lain kitu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Eta baca mantes salat 100 kali. Solawat 100 kali, istighfar 100 kali. Lamun jelema daek maca istighfar, insyaallah ke bakal dibukakeun kota tina jalan kesulitan, pasti ajan keluar. Lamun jelema maca solawat, insyaallah ke dihampuran dosana, asal niatna ih. Lamun jelema maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim hatot qotoyahu wa ikanat syabadil bahri, pasti ke Allah bakal dihapus dosa jeung dolana sekalipun dibandingkeun jeung budak laut masih keneh loba dosa urang asal daek maca tas tasbih mantes salat ngan salat salat teula kada maca tas ieu mah tasbih bae dibaca. Zikir dibaca, solawat dibaca, bener tuh. Istighfar dibaca, solat untuk puasa untuk ih edan lah jaman deh ibadah. Seri, disebut edan seri kan ibadah ibu jaman deh. Eh tak kuat toh bayanya, bener tuh. Tanya, nitip dia orang dia ulama jandek mere duit tuh bisa orang dia. Di bereta doang mantas solat istighfar syarat. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Beres eta 100 subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim 100 kali jeung maca naon deui shalallahu wa sallam ala Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad lamun urang bener-bener cinta ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeuh urang doa babarengan mudah-mudahan urang dieu dilobakeun duitna. Ya Allah, mudah-mudahan urang kadu lembur dibere duit anu loba sehingga bisa ngalaksanakeun ibadah ka tanah suci Mekah. Yang mudah-mudahan dibarokahkeun umurna. Ya Allah, mudah-mudahan urang kadu lembur dibere duit sakarung supaya bisa talang tudung ka bapa jeung ka indungna. Daek talang tulung kana butuh sesana barokah terserah pikeun nyandung ge. Ya Allah, mudah-mudahan urang dibere duit saperti pikeun nganapakan anak istrina, nama modalan anak anu keur ngararaji, sesana pikeun munggah haji, sesa munggah haji mudah-mudahan urang dikabehan kabeli mobil APP jeung mobil servis. Amin. Kenceng amat amin. Hayang gitu. Doakeun doa mobil. Atuh hayang mah haji jeung mobil doana ge. Amin ya robbal alamin. Alamin tahmun sakitu wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dr. Andes Kiai Haji Budi Anuparantos nyaeta nyampaikeun maulidul hasanah pikeun urang sadaya. Mudah-mudahan naon-naon anu parantos disampaikeun kumantena urang walaupun nyaeta ngadawukeun mudah-mudahan sing biasa ngamalkeunana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ternyata kula nutupkan aja acara. Acara terakhir urang tutup ku doa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalina wal akhirina wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala musalladina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Amin. Amin amin ya Allahumma syakirin innahu wa yutafi'in majida. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi lijadikal karimahati bisultani. Allahumma salli salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat.
Allahumma barik lana fil mawti wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fil mawti wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fil mawti wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik lana fi awladina wa la tadurrahum wa wafikhum li ta'atika wa rujukna mirahum. Allahumma tawir umurana wa tuhi asadana wa nawir kulibana wa ahsin a'malana wa wasi alayyakwana wa anisari abdina wa alihawa ijana ya Allah min hawa iji dunia wal akhirah. Rabbana hamlana min azwajina wa durriyatina kurrata a'ini wal andal muta'ina imana. Rabbana ya Allah atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bidzalika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Informasi untuk Nyeta malam ke-7